dulur, kumpul deh kumpul. Aduh, lomba baraya di dia mah ya. Ayo kumpul. Aduh, Ji, kan dia Ji. Tuh Kang, aduh, kedawala ya kerma ke kopi aja Ji, aduh. Ayo naon ieu teh Kang? Padi kula urang ariung we sono urang teh. Si itu kedengeran ya babaturan kuring kedengi ka dieu. Wah, eh. Aduh kambo bro. Aduh mabok wae aye. Aduh. Ih, siapa barang datang teh mabok we. Pindah ka ditu ka tukang pindah. Aduh. Ji punten ka pangkeran Ji. Ayo. Bangga. Tenang naon. Pindah ka tukang pindah dieu geus jalan aja di tukang dieu. Aduh. Pusing bos, pusing euy. Wah, pusing aing mah. Aduh, teu boga duit, Bang Emok can kasetoran aing. Aduh. Ieu rek naon Ji kumpul di dieu? Nyaho dudungan ieu liur aing ge. Aduh, liur euy. Sok atuh Ji kadinya caritakeun. Hayang ngobrol we sono kuring di dieu. Huy, sononya. Heeh, sono. Hayang ngadenge patua na pidato haji kumaha atanapina. Gitu. Gitu. Kapan aya dina tutur kata ge? Naon tah? Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta kabeh las upaedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan anu kawasa. Gitu. Pan dina ieu na ge aya alam padang poe panjang teh nagara tunjung sampurna alam nu teu kaselang-selang. Naon nu rek diaku di dunya? Moal aya nu diaku di dunya teh kabeh deuleu. Wah, pokona mah lamun geus di akhirat mah teu bisa digambarkeun ku carita. Sanajan sakumaha endahna basa kitu. Lain ye Haji ngadadak pinter kieu Haji euy. Oh, da pangna aing ka Haji teh naon atuh da aing mah. Yeus, ya mah. Pangna ka Haji ge aing mah lain di. Oh, kitu teh sia-sia aing di Haji teh di ditu. Oh, kitu. Heuh, pan Assalamualaikum. Aduh, Waalaikumsalam. Aduh, ada tangan tamu itu, Kang. Pindah, Kang. Puntennya. Ayo mangga cali, Kang. Punten itu. Aji gitu jelas. Mangga Kang. Bangga men ya. Mangga. Sok bade janji naon sih? Bade janji. Harusnya aku, Mang. Heeh, sok. Mangga. Kala aji ka jero oleh nyokot ieu ya oleh ya. Kada ada. Hayu sih. Tah, ieu ka gitar ya. Nya. Bener euy, pokona aing keur nyeri hate euy, dihibur. Wayana aing hibur anjing. Op, anjing, opola. Kunaon kitu? Dibotol sia ku aing ngamen teh nu balik suarana atuh anjing dibotol ya aing teh jauh keur putus asa anjing. Mana nu bener kumaha, Mang? Suarana nu betes atuh sia teh nu jelas. Aduh, sia ya, geus. Suarana pidi geuna kitu. Ih, sok coba sakali deui. Utabahagia. Melihat kau bahagia dengannya. Aduh. Aku terluka. Apalah. Nginum ya. Sugan rada alus ieu cai jauh ya. Sok. Nuhun Mang ya. Sok, inum. Diinumnya. Baga. Sok, inum. Coba, sugan rada alus aya nama. Huh, sugan si anjing nu alus atuh nyanyina anjing sia teh. Naon euy. Tak bisa dapatkan kau sepenuh. Asik digoyang. Melihat kau berasa
Sampai
dan subscribe-nya di channel kami. Wah, airat bagus aya nu ngatur sia geus nunggeus wae ka airat geus acan sia. Ulah wae ka diomongkeun lamun can nyaho airat. Atuh sia kunaon atuh mamagan aing? Pan aing mah mere nyaho ka sia. Agar era mamagan, Bos. Aing maksud sia naon ieu? Pan aing mabok, goblok. Aing sia wani ka aing gelut jeung aing. Oh, sia jadi nang tangan ka aing. Mana ka di pusing. Sok lah sia hayangna kumaha jeung aing ayeuna. Teu tuh di masjid kitu. Sia mancing emosi aing, goblok. Naon sia, Bos? Sia mancing emosi aing. Mancing emosi ya, aing. Aku aing rek diangkat sayang berenya. Tah, aduh aku aing. Goblok sama nyaan wae sama anjing dogol teh anjing. Mana sok kal dalam awak adi sia. Ayo. Teu mang abi.